Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alimi sirri wan najwa wa kashifi durri wal balwa walladhi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala bil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Aqimus shalah. Al-ayah shadaqallahul azim, wallahu a'lam bi muradi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, as-shalatu mi'yarul muslim. Al-hadis. Wa qala Syekh Ahmad bin Athaillah fi kitabih, liyakun hammuka iqamata sholah la wujuda sholah. Wa qala aidan, as-sholatu tuhratun lil qulubi min adnasi dhunub wastiftahun li babil ghuyub. Wa qala Syekh Wahbah Az-Zuhaili fi kitabih qodayal fiqhi wal fikril mu'asyir, bismillahirrahmanirrahim. Mangasaran rada lung saya teh. La yustarotu ayyakuna nidhamul hukmi al-islamiyyi qaiman ala asasil khilafah au ala goeri asasil khilafah kal-angdimah al-jumhuriyah syaritot al-iltizami biriayati su'uni dini wa dunya li'annal muhimma huwa taqayyudu binidomi suro. Kata larga anu dipihormat pengatur waktu penjajab di acara sadayakna para masyayikh guru-guru singkuring usami hadir na yamakum abil khusus kesepuhan guru urang sadaya, mugiat tambih barokah manfaat ilmu anjina, tambih aristikomah ngamalkan ilmu na. Sadaya aparat musami hadir, hormatan simkuring mugia tambih jujur jeung adil. Sahabat Ansor Banser, patayat muslimat sadaya banom NU, hormatan simkuring mugia sadaya dilungsurna ilmu nu manfaat. Mugia ieu tempat langkung barokah, langkung majeng, sandrina tambih palalinter, soleh, kiai na istiqomah. Hapunten satu acana ka sadaya jamaah pangawasan simkuring sanes ahli na tukang pidato mual hanyakal ima kudu nanggung ima ya galak meusan digana ya mual hanyakal muanunutan muangabandungan wios teherai wios cung hayang herai cina balik dihela. Mugia sadayana kenging barokah Rojab, amin. Keing barokah Sa'ban, amin. Dugi kana sasi Ramadan, amin. Barokah Ramadan bersih tina dos. Matak ujung Idul Fitri, amin ya Allah ya Robbal. Matak doa Rasulullah sallallahu alaihi nusok dikumandangkeun ku jamaah sadaya. Allahumma barik fi tuluy. Kunaon pangna ujung-ujungna Idul Fitri? Urang bongkar kajian Ramadan dina tafsir Mafatihil Ghaib Imam Fakhruddin Ar-Razi sasauran bahwa kata Ramadan diambil tina dua kata bahasa Romad dicandak tina dua kata cekaol kahiji Ramadan asal katana romdo'u naon cenah tong malaweun neng naon cenah. Makna romdo'u adalah harrul hijaroh min harri samsi, panasna batu tina lantaran panasna matahari. Intina Ramadan disarupakeun jeung seuneu dina padapan, ku seuneu beak sarerea jadi leb
barokah Ramadan, muga dunubal ibad musnah, hancur lebur barokah bulan Roma matak pantes ujungna Ramadan Idul Fitri kembali kana kesu. Kaul kedua, Ramadan dimustak tina kata romdu. Naon cenah? Makna romdu hujan badag, cara poe ayeuna. Ku hujan bad di Banten paralit, bumi palit, mobil ge palit, jembatan ge runtuh. Leres? Tah, maksudna Ramadan ibarat hujan badag dalam rangka menghancurkan, ngamusnahkeun, malideukeun, nyeepkeun dunubal ibad. Matak pantes barokah Ramadan urang naon ieu kan? Suka? Suka? Sari kipayatul akhirnya urang kipayatul ah biar bersih tina do barokah Ramadan, sehingga ujung Ramadan serea Idul Fit kembali kana kesu cian matak cekro sul mun bener menang barokah Ramadan lir ibarat budak kakara lahir tina rahim sang ibu dina pada bersih teu boga dosa. Ngan awas ulah sahar ngahartian kullu maulud yuladu ala fitrah, fitrahna ae fitrah til Islam, ceuk kajian usul fikih mantuk bil isyarah. Ngerti tong salah ngahartian sina dibuka jamul jawa mena mana kasuguhan teh geura urang kieu ahli jamul, ahli balagoh, ahli samsiah katerukeun keur ngabongkar Quran jeung hadis ulah ka makalah terjemah harfiah. Teraskeun? Teraskeun? Kawajiban urang sadaya muslim mukmin saalam dun menyingapi Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi cek dina kitab Riyadul Badi'ah tab leutik we lah yos bongkar yang boj lama laweun buka dina Riyadul Badi'ah kewajiban umat Islam saalam dun ya tentang Isra Mi'raj hanya satu adalah wujubul i'tiqadi faqat kewajiban nekadkeun wum percaya wum ngabenerkeun ngayakinkeun atas kejadian Isra sareng Mi hak apal praktekna lal ma'rifah teu kudu apal kumaha praktek Isra jeung Mi hak nurutan wal amal teu kudu nurutan da lain turutan mangkana Isra jeung Mi bagian daripada mukjizat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi rek kaharti rek teu kahar. Kewajiban umat Islam hanya nekad, ngayakin, ngabener, sebagaimana nadom nur dolam. Pok santri baca nur dolam nah. Wa qabla hij. Sugan katalar. Wa qabla hij rotin nabiyil isro Islam juga. Mimakatin. Awa jangkau cok mima kata saware santri beda ngalogatan jeung keur ngalagu lamun keur ngalagu mima katin mun ngalogatan mima kata jang paos baca albiahna teu bisa nanggung ya walid tirorin cok banser walid tirorin autana subin surip dul maki wal masrufu kod layan sorip matak ngalagu mah mima katin lailan likud siniyud ro wa ba'da isroin urujun lisama ta'ro'an nabiyu robban kalama min gweri kaipin wan hisorin wab tarod alai khomsan bada khomsina parod gesakit duelah tamatnya cekap sakit du cekap atuh walawalam naon atuh ari isro dijawab dina tafsir al-marogi yang pausi itu isro adalah ardihlah al-ardiyah perjalanan di muka bumi buktosna minal masjidil haram ilal masjidil aqsa pinah ti masjidil haram Mekah ka masjidil aqsa Palestina ngan peupeujeuh ulah bogaang gapan menya tereh-tereh teuing tong kitu menyangeumeunyakeun ka pangeran nganampikeun kudrat pangeran da ku Allah diberangkatkeunana maka sing bae naros ari Isra jeung Mi'raj umum khusus bingung umum khusus susah ngajawab khusus umum sok bongkar ayatna asro bi'ab dihi kata ab dihi mun cekajian ilmu usul fiqih lapad muf
Rod diidopatkeun ngandung makna umum al-mufrad al-mudhaf ya ummu. Mufrad diidopatkeun am jadi atuh kabeh hamba Allah kena dengan asro. Tapi hakikatmu di mah sud henteu kabawa urang kifayatul ah. Sabab teu tafsir bi abdihi khusus nabiyana Muhammad sallallahu alaihi atuh gabungkeun jeung usul fikih disebutna ammun muradun bihil khos. Naon cenah? Kumaha ammun muradun bihil khos? Lamun ceuk ulama ahli bai yang disebut majajmur sal mimba biitlakil am wa irodatil mana santri nakrir pok santri ya. Bingung wa takriruhu pok kutlikol abdu alladhi huwal am wa urida bihi Muhammad sallallahu alaihi alladhi huwal khas irodatan majaziatan majajmur mimba biitlakil am wa irodatil ngurungkut gerak tong nyumputan mangkana isromi bagian daripada mukjizat. Naon cenah mukjizat Kangjeng Nab seueur kabinabin diantawisna kalamullah al-qur sebagaimana termaktub dalam kitab Johar Johar maknun tauhid gitu Johar tau pok baca jangan santai Johar tauhidna wa mujizatuhu turutan atau itu kata larma wa mujizatuhu kurang yakin ya ada nunutan bahwa wa mujizatuhu melut ulah mulahe wa mujizatuhu kasiratun guror minha kalamullahi mujizul basar pok bareng mukjizat Kangjeng Nab seueur kabinabin diantawis kalamullah Al-Qur'an bagian daripada mukjizat mangka na barokah pangaosan nu ayeuna muga urang kipayatul ah rajin baca Al-Qur'an rajin tilawatil Qur'an kajeun teu apal makna mengkakna jangan pernah terjebak dengan gerakan-gerakan wayah kiwari yang mengatasnamakan Islam tapi jerona ngacak-ngacak Islam nyebutkan eueuh gunana ngaji Quran muntapal hartina mun datang ka dieu bahwa sia dagorkeun kitu mah renos polontong ustad dadakan kitu ngaranna cina maca kitab heula yang bawa si awas milu tinggal di alumni muhik peprek sia-sia kalian. Bunten ngang, kuring kieu insyaallah barokah doa pun guru. Bapak Tihaur Kuning rahimahullah. Satacan wafat manggil ka kuring. Kadieu sia cenah, bejana sia sok galak. Sugar dicarekan. Tuluykeun sia galak. Dakwahkeun Islam nu sabenerna. Ulah beunang ka olok ku duit sia. Tong sieun pae sia tujukeun. Keun bapak mantuan dipengker. Itulah bahasa pun guru. Mentakna jangan pernah terjebak urang kipayatul ah dengan gerakan-gerakan nu nyebutkeun maca Quran teu apal hartina eueuh mangpaatna kawas monyet ngagugulung kalapa naudzubillahi ming berarti ustad teu ngaji jurumiah mana santri sia santri tong nunutan awas ceuk dina juru ceuk jurumi kalam kabagi sok siapa deh kalam kabagi lim cek lug cek pik cek usul cek mutakal cek nah pok lagu nah lugawiyun usuliyun geuningan teu apal santri lugawiyun usuliyun pikhiyun wa mutakal limun kada nahwiyun kalam cek usul pik baca goyatul usul nah pok baca jamu jawamena pok sakalian al-labdul munazzalu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi al-mu'jizu walau bi'aksori surati minhu al-muta'abadu bitila wati lapadmu dilungsurkeun ka Kangjeng Nab anu ngelehkeun ka musuh na
janten ibadah kajen pangponokna suruh bahkan jadi ibadah kudiba cakna mata kurang kipayatul nenenen akiak nungoroken sok rajin baca Al-Qur walaupun teu acan kapaham makna Qur insyaallah barokah dawam qiraatil Qur lami-lami Qur'ana katalar maknana kapaham teraskeun ngan titik bae ulah kajebak cara gerakan ayeuna nalar Qur'an digemborkeun di mana-mana tapi teu paham makna Al-Qur'an komo nalar sebatas keur lomba hungkul moari daun Qur'an dipake kikituanan hamura kan sobah dina kitab da teu kitu nya janggoteuhin baca na kitabna mata ulama salafus sholih dikapengker teu ngahajakeun nalar Qur'an tapi bakatku sering dawam qiraatil Qur'an sehingga anu sadinten sakali khotam Qur'an nu samingon sakali tilu dinten sakali sasi sakali ku seringna khotam Al-Qur'an akhirna katalar Qur'an ujung-ujungna kapaham al itulah ulama-ulama salafus mentak leheng Qur'an teu katalar tapi paham makna Al-Qur'an daripada Qur'an ditalar maknana acak-acakan cara wayah iwari ngajar maneh Qur'an hadis buktina mamawa Qur'an terjemah lain mamawa tab iya ngucek umul barohin baca bahwa asbabul kufri sitah sabab kufur ayat genep nomor kegenepna adalah at-tamassuku bidawahir kitab wa sunnah nusok nyekel page dohir Qur'an dohir nahad matakmu akhirna loba wayakiwari ustad-ustad yang mengatasnamakan muslim caci maki terhadap pemerintah proposal beki ayak kadia jengkuing tarunga siap ngaruh sakti rakyai awas sandi jangan terjebak usung ayah nama hari kapamarentah nyalahkan kapamarentah ngapirkan kapamarentah nogutkan proposal beki munafik siap kiai aran jadi kiai tarik deing tegalak deing banser awas miru dagorkeun eureun jadi banser kikituanna hamurakan ruksak nilai ulama gara-gara akhlak mereka anu mengatasnamakan ustad tapi langkahna jauh jeung akhlak ulama ieu nu dikhawatirkan akhir zaman Rasulullah sallallahu alaihi tegas dina hadisna bismillahirrahmanirrahim banser bade moal ngiringan atuh yang pahal sepeh wais ya siap santri siap bismillahirrahmanirrahim kacamata milu abgodul ibadi abgodul ibadi ilallahi men kana sawabahu khairon min amalihi antakuna siabuhu siabal ambiyai wa amaluhu amalal jabarina katalar ganjang teuing lawa balikan deui awas ya siap siap abgodul ibadi ilallahi man kana saubahu khairon min amalihi ang takuna siabuhu siabal ambiyai wa amaluhu amalal jabarina kok sandi unggul tuh murungkut mana emang hamba nu paling dibeng ku Allah subhanahu wa ta'ala adalah jalma-jalma nu bajukna leuwih alus batan gawena maksud baju leuwih alus batan gawe antakuna siabuhu siabal ambil bajuna baju mama libas ulama pakaian wali jubahna badan benokna badan sorbahna badan ngan hanjakal akhlakna kawas preman wayah diwari gawena caci maki mantak abah di pekalongan nyangem waktu pertemuan di Majalengka cek abah lamun manusia wayah kiwari dai penceramah gawena nyarekan aja nyarekan etete ciri wudu nak canepikan hati kakara wudu sareat
can nepi kana wudu tariqati sufiah. Mata kelisana, hayoh cacimaki, ujaran kebencian dan ujaran. Islam tidak pernah mengajarkan radikal, Islam tidak pernah mengajarkan liberal, tapi Islam mengajarkan moderat, tawasud dan tawazun. Inilah langkah jamiah Nahdlatul Ulama. Lain tuan yang galak NU, galak sok siap galak, tapi lain yang ada si pujit ya, ia mah galaknya ada si pujit. Tuh kebagian dana infak perebut hiwa. Awas, tak di bisnis gen agama. Kuring pangnawani ngamuk punten, boga dua santri nubenang oleh kelompok tersebut. Ditantang jengguruna, di asungan kitab mangplet kabeh. Si orang kang gede omong, diajak anak kitab mangulahe. Mun datang di kipah itu lah yang itu asongan kitab ajaran. Becusan teman cak kitab. Caci maki jeng caci maki. Awas jang bawa si milu disapatkan gua akan bidis nasi. Bundan, iya ada punan kan. Pernah ditawang, pernah dihaur kuning. Coba-coba ngalanggar wasiat guru tempokkan. Hadirin rahimah. Teraskan deh. Matak yakin Al-Quran bagian daripadamu jizat. Matak teraskan ngarawas kur wios da can katalar makna Al-Qur can kapaham makna kur tongkurin urang jelma bias kiai ge can kuku paham makna Quran Allah tafsir nama mulah kolohok maka lamun ngehargian Quran ku iya tersadar jarak di Mu'tazilah. Nomor gina, nujantan landasan kesesatan Mu'tazilah cek mukodimah jamul jawami adalah karena tahsin takbih ilal akli ngembalikin alus jenggoreng karena akal lain karena sara. Itulah dasar kesesatan Mu'tazilah. Cenahwe mukewe barokah jamul tidia sebuh dakuring mah bisa ngaji mulahek wae dikebong lagi samit lho samit. Nah teraskan dari mi HP muga barokah Al-Qur tah wabah anu datang ka dunia eureun amin insyaallah mentog mang corona teh inung corona anu anyar mentog balik deui kan kapan cekang jeung Ros cekang jeung Ros benteng umat is ayatil hiji kur dua mas jid nu katilu dikrillah hiji dua tilu naon teh benteng umat matak mun urang kipayatul urang bayong hayang dijaga tina macam-macam malapetaka sok jalan ke nu tilu Quran tong tinggalin masjid tong ditinggal termasuk dikrillah tong ditinggal ngan awas ulah payah edek dikirna make aturan jang baos kamana mulahekna la kamana gedegna ila kamana ha kamana illa kamana Allah latifah nu tujuh kudu kaeusian kabeh tetetetetetet nge heul ngan eta ngobrolna khususon ge bisi pujangan teuing sawareh uap heuda kudu puguh lain paya udak engke lamun paya edeg nu datang hotor setan sia munya kasurupan dikir hadirin rahimah teraskeun teh ya teraskeun mangkana nitip ka urang gar ka urang boyom ulah sieun-sieun teuing kumang corona ku inung corona tong sieun-sieun ngan ulah nangtang mah hargaan kebijakan pemerintah aya dalil PPKM aya buka sawi juz awal surah al-baqarah ayat alam taro ilal ladina kharaju min diarihim wahum ulupun hadarul maut baca tafsir aja yang bawas terus kebuka encan encan kaimah kebuka ulah jauh jenggit dah punten dina tafsir sawi juz awal sepuh tentang covid mang corona nu ayeuna saha inung corona ini umi tau gak sih nama kang mugia hilang amin ngan supaya urang tetep keyakinan jeung ka iman sieun teuing teu keng ngan nangtang ge ulah kena-kena mama saya kuna uy mada mama moal keuna ih sotoy nanyahoanan pangeran bisi cakada kajadian urang tasik
gaduh wargi abdi teh. Eta Kang mimiti mah weh ngajejelehna. Nah, bohong jang corona mah. Weh. Dijieunan kafir eta mah ngarusak muslim. Ya rehewe urang teh teu pantos ngalawan ka kolot. Ari hek teh manehna nu keunah. Di JK meunang 3 bulan positif. Ari geus mah cageur deung jang aya geuning corona teh. Aing saumur kakara meunang panyakit nu ripuh kawas kieu. Ayeuna mah jang masker teh geuning. Mangkana urang umat Islam kudu sinegeur tengah. Pake jalurna. Bismillahirrahmanirrahim bareng. Di tukang teu melu. Jang, santri eta teh. Hei santri, ngoprek we HP. Tuh milu awas. Bismillahirrahmanirrahim. Patto'unu adabun lahum bikhilapil ummatil muhammadiyati fa innahu rahmatun lahum man mata bihi au pi zamanihi kana sahidan. Katalar buka sawi awal halaman 32-33 tafsir cetakan lama, tafsir cetakan ayeun sok jang bari ngarokok 52-53 da beda kitabna nu baheula mah renyek mayan da pakir keneh jigana mayan mah rada cararang kan kitabna tak cetakan kapungkur mah 32-33 cetakan baru ayeuna mah 52-53 ulam umul kana tafsir jang pahod buka tafsirna. Tarik nuturkan jelema wayah kiwari tepuguh manengan duit baik. Mending kita benang ulama. Ta'un wabah cara simang koron. Cara inung koron. Siksa soteh ker kafir. Khusus ker kafir jadi sik. Berbeda ker urang kipayatul. Kumaha eta pa innahu rahmatun lahum. Kadede kanya'ah Allah. Ker muslim dunia. Wajah. Urang sebagai muslim duni kanya ahti gusti gera barali ka Allah ulah nyaroyo duae dina goplah sehat dibikin ku Allah kabengharan dibikin ku Allah jabatan dibikin ku gusti pamajikan nu montok dibikin ku gusti tapi goplah jeung goplah Allah nyah barali kabeh ka Allah dengan cara datang musibah. Mangkana Syekh Ahmad bin Athaillah buka jang paot hikam juz awal keneh mun datang ka muhik tempo dina kaligrafi aya ngejeblak di panggung beulah kenca ngebongan tara ka ditu neuh ge arek. Bismillahirrahmanirrahim amang lungse teh man lam di luhur teh melu man lam yukbil alallahi bimulaqafatil ihsani qayyida ilaihi bisalasilil imtihani. Hah, temilu geuningan. Gancang teuing. HS kulem. Man lam yukbil alallahi bimulatofatil ihsani. Bimulatofatil ihsani. Kuyida ilaihi bisalasilil imtihani. Sahabai jalma urang kipayatul. Urang bayong. Nute balik ka Gusti. Tenyang harap ka Gusti ku murudul nikmati Allah kahadehan ti Allah teureun-eureun tapi urangna nyoyot goplah jeung goplah teu balik ka Allah. Allah masih nyaah ka urang carana ku yida ileh bisa lasil imtihan datang musibah datang ujian kanya Allah eta teh. Mangkana ceuk Si Ahmad bin Athaillah carana Allah ngembalikeun hamba na ka Allah dua cara kahiji iradun ni'am dibere rupa-rupa kanikmatan buahna syukur karena nikmat ibadah taah kadeudeuh Allah ngan kadang-kadang urang nikmat loba tapi poho wae ka pangeran masihnya Allah. Sopres kaduana ingzalul masoib datang rupa-rupa musibah piraku datang gering matu istighfar acan leres teh coba mun jalan ka dieu khotmik hade eueuh pisan legokna jigana lulumpatan motor ge nya poho. Tapi ari aya gejlug mah aya sakedik-kedikeun istighfar leres eling ka pangeran. Jadi intina tong sieun teuing menyikapi wabah urangna geura balik ka Gusti, kiai na ka Allah, pejabatna ka Allah, rakyatna ka Gusti Allah.
kumaha mun aya urang Garut maot sababiah corona? Dijawab ku tafsir, man mata bihi kana syahidan. Saha jalma anu maot bihi sabab toun kana pasti bakal bukti. Itu si man mata syahidan. Nah pasti jangkau logatna baca Johar Makmum. At-takbir anil maknal mustaqbal bilabdil madi. Pok baca Joharna jangkau wasi gotal madi liatin au rodu wasi gotal madi liatin au rodu. Baca jang ukudu jumana. Hei pok santri juman baca wa min humadin an mudori in budi liqaunihi muhaqqaqan nahwu paji. Pasti mautna syahid akhirat. Kulantaran syahid akhir sarua jenuh lain syahid adusan bungkusan solatan kubur matak lamun pihak rumah tengur sakuma mistina waya doraka pihak rumah sakit lamun tidikin ke keluarga tanggung jawab boyan dai lain sabab corona gering tiba heulah ieu mah ngan maotna usum corona geus jantung tiba heulana ge geus lemah lambung tiba heulana geus stroke tiba heulana oge ngan ayeuna maotna keur usum corona dijawab ku kitab man mata pi zamanihi kana sahidan sarua nu maotna diusum covid sahid akhirat tong sieun teuy ngan ulah naon mah nangtang mah matak ngun pemerin bikin kebijak aya PP KM tong kaluar di Bayongbong ari nyata mah di Bayongbong aya wab tuturkeun ulah kebijakan pemerintah tuturkeun teh kenging lamun nyata contoh di wilayah Bayong hasil peneli geus zona merah geus zona naon pokona geus bahaya cek penelitian ti kesehatan bener cek pemerintah wayahna ulah kalaluar ti wilayah Bayong bong wajib dituturkeun cek saha baca dina tafsir keneh ye jangkau akang tara ngome Facebook teu bisa tapi idin Allah lamun ngaji tah kabuka geuneuh keur ngajauh tantangan usum kiwari mata ulah sok salempang tong eleh gaul kiai jeung kita bae meningkeuna jeung kita batan jeung WA mah meningkeuna jeung kita batan jeung pacebok mah barokah kene lain bener kan lain ulah kana kitu ngan titip ulah nepi ka gara-gara Facebook gara-gara bah Google kitab teu dimutolaahan bisi leungit barokah ilmu naudzubillahi ini bismillahirrahmanirrahim ahodatil a'immatu min hadihil ayah an-nahya anil khuruji anil biladi pihat ta'unu talanya mahoj tak para imam-imam mujtahid memahami daripada ayat alam taro ilal ladina khoroju min diarihim wahum ulupun hadarol maut an-nahya anil khuruj nyarek tina kaluar anil bilad di suatu daerah pihat ta'un nu dicerona ayah wabah pakola malik cek imam malik mah al-karoha makruh mun kaluar ngalawan KRT cek imam Syafi'i mah haram hukumna. Aya asa rajin maca kitab yu mau nyalahkeun pamarentah we hayo ari duitna ditarima teu kabagan BLT mewek tah nu kitu nu riweuh mah ari ka pamarentah togut jeung taun duitna hayang awas santri jangan terjebak dengan gerakan-gerakan yang suka togut dengan pemerintah. Oh sok anu ngajak togut lah ayalin kadias ya bawa kiaina tanya naon mana togut ngomong wungkul ngomong doang togut kadang-kadang teu apal hakikat togut tong diberi hadis jang paot buka ukudul juman buka juman ku santri bab kosor bet terakhir baca pok geus katalalin bet ukudul juman wadik rumus nadin rehe milu atuh jang paot ya wadik rumus nadin ilaihi wakada ta'rifuhu wa musnadin wa goeruda pok jang bawa poho deh hiji kenanya balikannya ke ngaji di imah ta ada wat kosor di antawisna
dikru musnadin ileh, dikru musnad takribul musnad takrib musnad ileh, tah keur ngesian wa gueru daka nu sejena contohna kolab kolab naon cenah mindahkeun ngagentikeun posisi harap banser contohna dina juman togut naon cenah. Jadi bahasa togut ngandung mana kosor khusus nu teu meunang ditibakeun kalian ti eta sok urang dibongkar. Togut asal katana togo wuts wajan pa'alut nadir sohena rohamut malakut jabarut geus gat ulah garut mah geus togo wut wa'ulam sanri pindahkeun kana patempatan ain dibaca towa gut wajan wajan pala ut geus towa gut aya wau dihar katan tumiba sabadapat tah cek ilmu sorob wajib tuker kana al litaharrukiha wan bitahi makob coba dipengker baca bet albiahna nanti ditukang di luhur min wawin awyain tuluy alipanib dilbadapat tarsipna patul hobirna wal wawu wal yapi mujarodin uli kolbuhu ma'ida tahar roka alib bisarti ay yuk tahama koblahu ma'repeh kabeh mangpohodoi lah iya teh yakuluna tukang kok yakuluna wawan au yan huri kaklib alipa mimba dipat hin kagojal ladi dibaca togut apa rahasia makna togut baca dina sarah juman bismillahirrahmanirrahim bareng anna hadihil kalimata latut laku goiro saiton kata togut jangan pernah ditujukan ka salianti setan khusus ke setan naon mah togut mah ke setan wung wawu ka setan ari setan teh baca tafsir Al-Baqarah la yu'minu minhum ahadun abadan mual aya saumur-umur saurang oge setan anu iman berar setan makap jadi at bahasa tog sarua jeung bahasa kap ari nyebutkeun kap kanu sok sol geus lain ahlu sunnah wal jamaah ta anu kitu nuntuk mawa pasea teh ari ngakukeun ahlu sunnah gawe ngapirkeun jelema mun datang ka kiblat bawa ka jelemana dagur tihang kuy sakalian sina mah cak kitab bae ngapirkeun ngapirkeun batur hampura tegalak teuing kan tegalak teuing sebesar apapun dosa sepanjang aya iman dina hatena ma wa qara fil qalbi buka patul bari juz awal halaman 70 tak kudu ngaji tetap mual abadi dina neraka ujung-ujungna surga na Allah tak tong gagabah ngapirkeun bat dumeh tu sapaham kafir we kafir naudzubillahi min itulah gara-gara ngahartikeun ayat wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun urang Jakarta eta kan urang Bandung eta urang Tasik eta urang Garut ge eta teu kurang teuleuy ayatna coba ajak diskusi mun eta ayatna ka dieu sia sok urang dibongkar babarengan asbab nuzul ayat ka mana ngaleosna jelaskeun teh kenging jelaskeun teh kenging hampura kan bisi kuring nyalahan ku sepuh buka tafsir Al-Marogi juz kedua buka tafsir Ibnu Katsir juz kedua buka tafsir At-Tabari juz kedua juz kaopat buka kitab Al-Haqqul Mubin buka tuh kitabnya datang katawan boleh ya bismillahirrahmanirrahim barademu kacamata yuh bismillahirrahmanirrahim waqala ar-raziyu naklan an ikrimata innal hukma bil kupri alaman hakama bigwerima angzalallahu innama yakunu piman angkaro bikolbihi wajahada bilisanihi
Jelas? Sayaktos nak ngahukuman ku hukum kap. Kerjalma jalma nu teu make hukum Al-Qur. Cara digar, cara di Indonesia. Inna mayakunu make adawat kosor, wungkul hanya untuk jalma-jalma nu inkar kana Quran ku hatena, inkar kana Quran ku lisana. Hate teu narima Quran, lisan teu narima Al-Qur. Natijahna salat ge moal, puasa ge moal, ka masjidna ge moal, kakara nu kitu paulaika humul kafirun. Kumaha mun urang bayong bong urang gar, hate na ngaku kana Quran, lisan ngaku kana Quran, tapi pelaksanaan can bisa sepenuhna sebagaimana Al-Qur'an. Tuluykeun maca tafsirna, wa amma man barade moal, wa amma man aqarra bilisanihi wa qalbihi kaonahu hukmallah illa annahu ata bima yudadduh bahwa hakimun bima angzalallah lakinnahu tarikun lah palayad hulu tahta hadihil ayat. Tadi arang geuskeun maca tafsirna meureun jeung ngajar paya maca tadi bongkar kajian balagohna deui da hese ngaji balagoh teh uyeung jalma-jal anu ngak ku hate kulisan kana hukum kur tapi can bisa ngalaksanakeun sakabeh na wayahna orang tersebut hakimun bima angzal make hukum Quran lakin nahu tarikun lah tapi ningalkeun sawarehna hukum Al-Qur atu natijahna pala yadhulu moal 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 asup kana ayat paulaika humul kafirun. Nah moal nami nang jang paot baca sarah ukudu cuman da kudu ngaji cek Imam Ibnu Khatib Az-Zamlakani adawat napi anu takbit adalah la berbeda dengan pendapat Imam Mahmud Az-Zamah sari lan cek Imam Mahmud mah pok jang paot jumana poho deui candri ukudu cuman baca ame semangat ngaji mana ya kila walid takbidila kinturika wa khassahu Ibnu Khatibin Zamlaka matak moal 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 ngelakon asup kana ayat paulaika humul kafirun atuh naon maksud ayat eta buka tafsir Ibnu Katsir laisa bikufrin yunqilu anil millah lain kupur anu nyoplokeun agama nepi ka halal darah laisa bikufrin kaman kaqoro billah wa malaikati wa kutubi tapi naon maksudna ae dan bun azim dosa gede we hukumna beda dosa jeung kafir mang mangka na sepakat ahlus sunnah wal jamaah bahwa teu meunang mengkafirkan siapapun sepanjang sok kamas baca kitab al-mafahim yajibu an tusahah karya Sayyid Muhammad al-Maliki bismillahirrahmanirrahim barang waqodin aqoda al-ijma'u ala man itakfiri bi ahadin min ahlil kiblah gesepakat kabeh para ulama emenan mengkapirkan siapapun jalma sepanjang ahlil kiblat dahe kamas naon teh salat nu lima waktu diperkuat ku hadis Kangjeng Rasul bismillahirrahmanirrahim barang ida aya teh ida sok atuh pangtarikna ngaran ida mah ida ra'aitum ar-rajula yang tadu al-masajida fashadu lahu bil iman di mana-mana aranjeun urang kibayatul ningali jalma biasa kamas salat nu lima waktu yakinkeun mereka adalah mukmin. Kajeun bolokot kudo. Mangkana baca dina Fathul Bari juz awal halaman 72 tentang penafsiran hadis umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha. Bahasa cek dina Fathul Bari wa yukhadu baran minhu tarku takfiri ahlil bidai al-mukirrina bitauhidi al-multazimina lisaroi dipahami daripada hadis ini temenang ngapirkan ahli bid'ah jelma tukang bid'ah salagi netepkan ketauhidan
ngajalankeun sebahagian syariat tong dikafirkeun. Satu, asin si peda. Lamun dibongkar kajian tafsir, ya jang baot, mun aya urang bayong tara salat, tara puasa, tapi nekadkeun kana wajibna salat, nekadkeun kana wajibna puasa, geuning teu bakat katutup ku hawa nafsu. Nu kitu kafir lain, jawab dina tafsir, wa amma man. Sok da moal heureuy urang maca kitab bae barokah. Wa amma man. Siaban ser taroka salata. Wa huwa mukminun muwahidun fahuwa asin alaihi ayyatuba wa yaqdiah. Jamanu tara salat saumurna tapi masih nekadkeun kana wajibna salat. Mereka bukan kafir tapi asin si peda. Si asin aso yaksi isyanan wa maksiatan bahwa asin baca yakuluna binakisin kul gojin illam yantasib wala bi'al wahadbu ya'ihi baca albiyahna wasaniman kusun wa nasbuhu warobuhu yun wa kada ayadon yuar dipotong sawara si ujang mah korupsi kitab mana rasgan. Tah nu kitu mah asin eceuk lain kafir kulantaran asin si peda atuh alaihi ayatuba wajib tobat wayak dia wajib ngodohan sol kumalamun teu kaboro tobat maot manten wa ida mata wa huwa musirun ala tarqiha bahwa tahtal masyiah un kaboro maot cantob wayahna ahlus sunnah wal jamaah tabwid ilallah mereka di bawah masyiah na Allah kumaha ceuk Allah insa'a adabah wa insa'a goparola kumalamun geus maju tobat tuluy kodo can angles kodo kaboro maot dijawab dina tafsir wa amma ida taba wa sarro'a bil kodo'i wa mata qobla tamamihi fa innahu magurun lah mun tobat tuluy kodo can tamat kodo kaboro maot sesana dihampura indallah. Itulah aswaja ari bendera ahlus sunnah gawe ngapirkeun soehkeun sia merusak citra aswaja komo kiai mikir teu geus kapirlan ku duit sia lamun geus kacocokan ku duit ieu anu ceuk rasul daholaner sia lamun kiai ngembangkeun agama hayoh neangan piteureuyeun neangan kamulyeun hayang dimome hayang beunghar baca syarahat kia baca sirojut olibin ceuk rasul daholaner pasti ngerebek neraka sia teu tarik deui galak teuing tawa tepati Garut meureun tepati nu jabrik dina teh mata kalau nu jabrik teu galak teuk rambutna teu kaci jabrik teu galak tapi galakna galak lid haril teraskeun teraskeun moal kareuheul moal awas tah komo ansor mah teh siap baju ansor tah tong mulahek nya awas teh ke tak hampura sanriki payatul ah sanriki payatul ah cari cing di ponok ngaji merene ngaji tong kajaralan cicing langsung halawan demosan kitab demosan ri kitab lain kajaralan sia anu cari cing oge di pon hese bebeunangan ilmu heuh komo liliaran rek irasia ngarajina paya takbir Islam sallallahu awas paya takbir lamun bener takbirna dibarengan jeung hate mi'raj ilallah baca kajian sufi lain ari lisan takbir Allahu akbar mawa batu maledog itu takbir sadar sadar coba gali ilmu sing bener mondok marane ngaraji wabah sul ilmi jihad membagi bagian daripada jihad nah, eta jihad santri ieu mah keur aman-aman hayang perang salah ngahartian jihad ngaji deui sia nah galak itu baca kitabna ari nu diaji patul muin ari gawe ngapirkeun teh rak patul muin bejakeun bisi urang Garut kitu ari patul muin diaraji
Ari gawe ngapirkeun baca juz kaopat Kang. Baca juz kaopat. Tuh ka era deui. Engke tarik deui teh ya. Besi kitu. Komo tepa maka sandi. Geus tarik cing maneh. Tarik cing jadi sandi. Ngaji, ngaji, ngaji. Geus mumpuni keilmuan. Der rek ngaprak ka mana-mana. Kembangkan ilmu ladang pengawasan waliung diru kaumahum idaro jauh mungkin akan timbul memecah belah persatuan dan kesatuan rasgen rasgen muakel muakel jadi kadinya geningan mengkau tak etajang buahna buahna hadirin rahimakumullah mantak jelas kalamullah bagian daripada mukjizat disambung istojeng mihrot etage bagian daripada mukjizat sebagaimana cek johar Tauhid.